Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asmana Allah nu maha murah nu maha asih. Alhaakumut takatsur. Paloba-loba teh geus mohokeun maranehna. Hatta zurtumul maqabir. Nepi ka maraneh datang ka kubur maot. Kalla saufa ta'lamun. Ulah kitu engke maraneh baris nyaho. Tsumma kalla saufa ta'lamun. Sakali deui ulah kitu engke maraneh baris nyaho. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Ulah kitu lamun maraneh nyaho kalawan elmu yakin. Latarawunnal jahim. Pasti maraneh baris nenjo neraka jahanam. Tsumma latarawunnaha 'ainal yaqin. Tuluy pasti sabenerna maraneh baris nenjo neraka kalawan ainul yakin. Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Tuluy sanyana maraneh baris dipariksa dina poe eta perkara nikmat.